Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wahai orang Jakarta, cara ricing heula sia sabab di dinya geus rame virus. Aing di dieu tukang tani. Aing keur ikhtiar di dieu melak pare, melak lauk, melak madang sampai sagalapun perkara. Jeung saha atuh meureun jeung urang Jakarta sia ngarara duit angna ayeuna keur zaman virus ngajara dog heula. Saricing ulah wara marangkat ka lembur sabab aing di limur di lamun saumpamana ditumibaan penyakit. Ditumibaan ayeuna misalna teh mah virus ke kumaha lamun aing geuring saha nu rek tarani wayahna caricing heula ayeuna sementara lamun ceuk pemerintah saumpamana teh mah ayeuna di masjid lain dicarek salat titah istirahat heula salat masing-masing heula besi manular ye ngajar dog heula hade naon sababna sabab bisa nyebar ka tukang tani lamun tukang tani dieu mah lodar dek saha nu malalak pare leuheung maraneh lamun daraek malalak pare. Aing selaku tukang tani di dieu lamun dibere penyakit kitu beureun aing mah bisa macul, mau bisa pulak-pulak madang sagalapun perkara cau naon. Jeung mana ieu bahan-bahan ieu teh meureun jeung ka kota. Lamun di kota sanajan ngabubur duit teh lamun eueuh beulieun mah meureun nek meuli naon. Moal ngeunah duit nu dilebokna. Wayahna kudu caricing heula yeuh di kotana nya. Heuh geus sakitu we da aing capek ngomong wae. Ya. Paling rendah seberapa ada teh? Paling rendah pengawisnya seberapa? Are biasanya mah dugi ka 3.000 Per kilo. Itu 3 kali 100 300.000 per kintal. Ayeuna mah 400 kene mencapai kumaha parena. Kami bagi jual garing, jual baseuh, 3.8 teh baseuh jang. hari sehari-hari Bapak kengingnya seberapa Pak? Nggak buruhna Bapak? Paling oke sering menjual teh 20 kilo. Coba teh? 10 kilo. 72.000 berarti. 72.000 berarti saditen teh. Nyalira teh atau dibagi-bagi Pak? Bagi dua, iya pun adi. Bagi Pak sebenarnya Kali we 1 tahun, biasa we umroh. Diharapna ge ditutup ayeuna.